Kudrotun sareng ketujuh sifat kudrot. Wa irodatun sareng kadalapan sifat irodat. Wa goyarot sareng ngabedaan irodat. Amron karena parentahan. Ilman ujung karena ilmu. Ogoyarot ujung abedaan irodat. Amron karena parentahan. Wa ilman jeng karena ilmu. Warido sarang karena rido. Kama seperti penjelasan. Keterangan sabata anu tumetep itu mah sama sapertikeun perkara teh sabata anu tumetep itu ka ilmu guru jeung kasalapan sifat ilmu nahal walayu qalu jeung teu meunang diucapkeun ilmu Allah walayukolu jeung teu meunang diucapkeun ari ilmu Allah muktasabun takdirna ilmu lahi muktasabun teu meunang diucapkeun ucapan lapat ilmu lahi muktasabun ari ilmu na Allah muktasabun eta dikasab fatsba mangka kudu mengikuti ayeuna sabilal haqi kana jalan hak wa tarah jeung kudu ngabuang jauh-jauh anjeun ar-riyaba kana pirang-pirang kamangma qudratun sareng katujuh sifat qudrat iradatun jeung kadalapan sifat iradat Yarot jeung bedaan irodat Amron karena parentahan Wahilman jeung karena ilmu Waribo jeung karena ilmu sama seperti perkara sabatan waktu ngetep itu Wahilmu husarang kasalapan sifat ilmu na Allah Alayu kolu jeung teu meunang diucapkeun muktasabun ari ilmu Allah eta dikasab. Walayu kolu jeung teu meunang diucapkeun naon muktasabun ari ilmu Allah eta anu dikasab. Walayu kolu jeung teu meunang diucapkeun naon muktasabun lapan ilmu muktasabun. Jadi nakdirkan muktada mahduk dibuang muktada nakdirna ilmuhu jadi mahkiyil kaul tina yukol ayukol walayukol jeung teu meunang diucapkeun
naon muktasabun lapad muktasabun maknana ari ilmu Allah eta dikasab. Patsba mangka kudu mengikuti anjeun sabilal haqi kana perjalanan hak. Patsba mangka kudu nuturkeun anjeun sabilal haqi kana jalan hak. Watroh jeung kudu ngabuang anjeun ar-riyaba kana kamang-mangan. Ar-riyaba kana pirang-pirang kamang-mangan. Roibun jamana riyabun. Waibun adat demufrodna majamana riyabun. Watroh jeung kudu ngabuang anjeun ar-riyaba kana pirang-pirang kamang-mangan. Soklah babari barang baca logat. Nah, tiluan naon muktasabun lapat ilmu muktasabun maknana ari ilmu Allah eta dikasab. Yang kudu ngabuang anjeun ar-riyab
bakal pirang-pirang kama mang. So, grup di Sukarno sud ka hareup aja. Hareup-hareup. So, bareng sarerea. Miluan Ahmad Sumargo. Ilah hati wa
eta sifat kudrot. Sakaligus kudrot teh nomor kahiji tina sifat ma'ani. Ari sifat ma'ani teh sifatun wujudiyatun, sifat nu bangsa aya. Lamun ma'ani sifat nu bangsa aya atuh sakapangihna. Pertanyaan anak, nepi ka wayah ayeuna urang geus manggihan can kana kudrot. Ari ayana kudrot tumetep dina tas, maka ayana ogenan cara ayana tumetep na kudrot teh dina Allah, ayana zat Allah teu eubeulah, ayana zat Allah teu disampeureuh. Atuh sami kudrot oge teu eubeulah jeung teu disampeureuh. Lamun perkara eueuh mimiti jeung eueuh tutup maedahkeun kana istimrarul wujud. Mayang ayatna ai kudrot teh naon atuh adamul ajzi teu kakeunaan ku apes. Kawasaan Allah mah teu kakeunaan ku apes. Kawasaan urang mah pan kakeunaan ku apes. Jokowi berkawasa di negara republik 2 tahun 2 periode aya apes mah. Pengajian barbel saban isuk-isuk otot nabatan panco jeung Mang Dani meunang di waktu mah aya apes lah. Allah mah kudrotna teh teu kasampeul ku apes, maka maknana kudrot adamul ajzi. Lain kawasa wukul da ingaurang kawasa wukul mah kawasa aja loh mah eta mah sok kasampeul ku apes. Salajengna ceuk kamari Allah teh nunggal dina sifat. Sifat di dieu nya eta sifat kudrot, berarti Allah teh nunggal dina kudrot. Mun Allah nunggal dina kudrot berarti teu aya bilangan antel dina kudrot, teu aya bilangan pisah dina kudrot. Mana bilangan antel? Aya kudrot dua. Allah nyeun langit ku kudrot kahiji, Allah nyeun bumi ku kudrot kadua. Mustahil kitu teh. Balik ta langit jeung bumi di dalam ku Allah katut sapangeusi-pangeusina bi kudratin wa hidatin kalawan kudrat anu sahiji. Anu kadua ngeuweuhkeun kamun pasil fisipat. Ari kam teh bilangan mun pasil pisah fisipat dina sifat. Gambaran kamun pasil fisipat aya nu boga kudrat lian di Gusti Allah. Ajan boga kudrot, sandi boga kudrot, mangdamit boga kudrot, mustahil itu. Talamun ditetapkan ku orang ayna boga kudrot lian di Allah, berarti orang teh ngamusyrikeun. Ngamusyrikeun teh menyekutukan. Kuduna nganunggalkeun, ieu kalahkeun menyekutukan. Mun Mang Dani ngaku kuring bisa kuring kawasa, berarti Mang Dani teh musyrik, menyekutukan Allah. Para bot musyrikna diri sorangan Mang Dani. Matak diri Mang Dani, anggota Mang Dani, jisim Mang Dani sadaya jadi sababiah musyrik kopi jismul kita kulluhu syirkun kopiun jisim manusia sakabuna punya potensi untuk musyrik kopi. Teu atuh mun aya bisa di Mang Dani teh lain nu Mang Dani, tapi bisa di Mang Dani bisa na Gusti Mang Dani mangan saukur mahalul zuhur, tempat tetela kawasana Allah, ditetelakeun kawasana Allah teh di Mang Dani. Patak mun nepo Mang Dani bisa singkat duduhkeun minimal. Hege eta dalil teh sing jadi tekan. Katuduhkeun kana ayana kawasa di Allah nalika Mang Dani aya kabisa. Loba jelema ningali kana dohiril maujudat katipu ku dohiril maujudat, padahal dohirna maujudat teh nuduhkeun kana ayana nu ngadama. Haji Mumin bisa kuro. Salman bisa kuro, nepi ka jadi juara internasional. Padahal lain bisa Haji Mumin, lain bisa
asal. Bisa saha atau bisa alam dilahirkeun di Haji Mukmin jeung di Salman. Ulah diaku ku Haji Mukmin, ulah diaku ku Salman, diaku ku urang we ieu nu alus sora nu bisa kulot teh Haji Mukmin jeung Salman. Urang musyrik kopi. Ad-dunya dhahiru haqiratun, dunya lahiriahna tipuan. Jelema nu katipu ku dunya maksimalna nepi ka musyrik. Etete gara-gara katipu ku dunia, musyrik cilaka. Atuh Haji Mumin jeung Salman mah mahalu tuhur, muhun tempat tuhir pangabisana Allah, kawasana Gusti Allah. Eta kampun pasil pis. Salajengna kudrote boga dua ta'aluk, hiji ta'aluk paranti, kadua ta'aluk darapan. Ya, secara garis besar dibagi dua. Ayat ta'aluk paranti karena dua, hiji karena ijad, kedua karena i'dam. Eta ta'aluk paranti di situ. Anu kedua ta'aluk garapan. Mana ta'aluk garapan? Nu ayak ker di ayak ker, nu ewe ker di ewe ker. Eta disebut ta'aluk garapan. Matak anu dua nampe bercabang nampe kajadi tujuh. Ngedeh. Wakuntum amwata fa'ahyaku summa yumituku summa yuhyiku summa ilaihi turjaun. Wakuntum bukti alajen kabeh amwata eta anu maot urang teh eueuh heula bareng takeur eueuh teh dina kudratna Allah. Kawasa Allah keur ngeueuhkeun urang. Kawasa Allah ngurus nu'uh. Jadi tak. Talamun wakuntum amwatan disebutkan anaknya kodoh pula. Fa'ah iyaku. Tinggal. Tului Allah ngayakin kumkar anjin kabeh. Disebut tanjij awal. Kodoh pula. Nuka dua fa'ah iyakum disebutnya tanjij awal. Bareto keur eueuh memeh diayakeun disebut ta'aluk garapan. Ina eueuh kana aya disebut ta'aluk paranti ijad ngawujudkeun. Ayeuna keur aya disebut ta'aluk garapan deui. Eta geus tilu teh. Hiji ta'aluk qabdo. Qabdo pula anu kadua tanjil awal. Anu katilu qabdo tsaniyah. Mana qabdo tsaniyah? Ayeuna urang keur aya dina genggaman Gusti. Wa kuntum amwatan fa ahyaku. Ayeuna keur hirup, geus tilu. Summa yumitu. Arek hirup satuluyna, oh, lalu kita akan meninggal. Maot eta geus asup kana ta'alukna paranti. Idam dieueuhkeun ku Allah dina salah. Berarti kasukna karena tanji sani. Geus opat ya. Qabdoh pula tanjiz awal, qabdoh sania tanjiz sani. Keur eueuh memeh diayakeun deui. Tah eta geus qabdoh salisah. Sakali deui. Keur eueuh memeh diayakeun disebutna qabdoh salisah. Eta disebut ta'aluk garap. Sumayumitukum. Ah, dina sumayumitukum dua. Hiji deui sumayuhyikum. Eta yuhyikum teh nya berarti urang teh kataalukan kunaon yuhyikum teh kutaaluk paranti. Aya taaluk paranti teh cek tadi ijab jeung iya. Sumayuhyikum dihirupkeun deui urang. Genepnya qabdoh pula tanjiz awal, qabdoh tsaniya tanjiz tsani, qabdoh salisa tanjiz salis. Jadi genep tuh. Summa ilaihi turjaun. Ngabaris engke teh jelema teh jang ngabaris. Dina surat Al-Kahfi dibahas. Ngabring rek menghadap rek ngadeheus ka pangeranna.
bari mararawa buku catatan amal. Aya ashabu syimal, aya ashabul yamin, aya anu golongan leungeun katuhu, aya anu golongan leungeun kenca. Golongan leungeun katuhu mukminin, golongan leungeun kenca kafirin. Geus bingung, geus sieun. Sabab buku catatan amalna butut kabeh leuweun nu anusa. Summa ilaihi turja'un, sararea ge bakal dikembalikeun ka Gusti Allah. Peun nu kudu dipahami ku mukallaf, urang salah ku mukallaf boga akal tur geus balik, wajib ngarti kana kudratna Gusti, sing paham kana kudrat Allah. Sing kapangih minimal akal gorizi nu mangihan kudrat Allah. Akal gorizi mangihan kudrat Allah kaharti ku ningali zahiril maujudat, dituduhkeun ku zahiril maujudat kana ayana kudrat Allah. Lahu mulkus samawati wal ardh. Milik Allah nu ngaratuan langit jeung bumi. Langit jeung bumi nuduhkeun kana ayana kudrat di Allah. Pangeusi langit, pangeusi bumi nuduhkeun kana ayana kudrat di Allah. Tukang dagang meunang untung, ulah katempo untung ngumpul, tapi dijieun dalil untung dina dagang pikeun mangihan kawasa Allah kana nguntungkeun. Tukang tani ngegemuk pare, ulah ngan saukur katempo pare montok wungkul, tapi kapenak ku montok pare dan montok pare dijadikan dalil karena ayana kudrot Allah ngamontok ke pare. Paham ya? Mang santri ngaji bisa ngaji, katalar budi aji, ulah ngan saukur cicing dina bisa kuring, katalar kuring. Justru kudu katuduhkeun ku bisana kuring jeung katalarna kuring, yen aya nu ngabisakeun jeung aya anu nalarkeun ka urang. Jadi aku mah kuring bisa berarti kamun pasieun nu kudu dieuweuhkeun ditetepkeun, mun ceuk Allah kudu dieuweuhkeun ku urang ditetepkeun ngalawan Allah. Wah, ngalawan Allah mah sakali nyindir oge tutung sakujur awak. Ditiup ku Allah, ditiup di Cibengan, rag-rag di Jakarta. Komolitik mah kos kapuk, kos kapas, ampang. Ditiup nage moal ku mulut tuh ngasih bari hitut. Seguk di hitut, ngacel. Kurang masantren ku Allah dibere bisa, dibere ngerti. Terjadi dalil sih, jadi dalil ya. Dituduhkan ku bisa nama ajar, karena ayana anu ngabi bisa. Bisa kuring, katalar kuring. Katuduhkan tak, ku bisa jeng katalar kuring, karena ayana anu ngabisa ken, jeng karena ayana anu ngamampu ken kurang nama. Paham ya? Mun teu paham, urang maksakeun iman disebutna taklim. Misi ngajengan oge, mun ajengan teu paham kana kudrat Allah, mun ajengan teu paham kana irodah jeung sajabajabana, berarti ajengan dina urusan tauhidna taklim wal muqallidu kafirun. Imam Sanusi jeung Ibnu Arabi sepakat yen jelema anu di mana taklim dihukuman. Na'udzubillahi min tajim paham kan tujuh kan pang tereh-tereh na ngitung sifat wajib 20 dina kitab umul barohin dina kitab johar tauhid tereh lo bapak ngestuju temunan bari ayuna dalapan ngke salapan bisa kali ngaji menang tilu sifat ngangkade hadas menang tilu sifat bubar ngaji desa sifat-sifat aja. Nomor kadalapan irodatu. Sifat wajib di Gusti Allah teh sifat irodat. Mangdani wajib ngarti kana irodat. Sabab mangdani kudu nekatkeun kana irodatna Allah. Mun mangdani nekatkeun bari teu ngarti mangdani taklid dina urusan ari. Kudu paham mangdani kana irodat. Naon maknana irodat? Adamul karohah. Lain kersa aja.
kersa masakapun, kersa sakapun kapaksa. Neng kersa nikah sareng Mang Azan. Kersa. Neng kersa nikah sareng Mang Ketut. Kersa. Kan kersa nanti sakapun adamul, sakapun kasorang kapaksa. Tak makna na irodah. Mana cina ada pun karohah ke kapak saya ke irodah. Irodah ta'aluklah disebut ta'aluk tahsis. Betak so ayat ta'aluk tanjiz qadim. Irodah ta'aluk. Suluhi qadim. Tadi itu tujuh itu yang suluhi ya. Suluhi nahiji. Qobloh na tilu tanjidna esa baraha tilu dina kudrot suluhima dina kudrot ayah dina irodat genau ayah irodat ma ta'alukna ta'aluk tanjiz qodim atawa ta'aluk taksis ayat ta'aluk taksis ayat ta'aluk takfir ayat taksis ma ajan tekapan pantes jangku pantes peneng. Dua nana ge pantes ka ajan terek jangku mek penek oge. Ditaksis ku Allah teh jangku. Ta Allah nahsis jangku ka ajan ngalangkungan sifat irodatna Gusti. Nah ari irodat teh parentahan teh wa goyarot ngabedaan irodat. Amron kana parentahan. Kumaha maksudna irodat ngabedaan kana parentahan? Irodat lain amar, amar lain iro. Gerawang gambarkeun. Sabab aya nu dititah tapi teu dikeresakeun, aya nu dititah tapi dikeresakeun. Jadi sekali deui, dititah dikeresakeun. Tuluy, dititah teu dikeresakeun. Tuluy, dicare dikersakeun dicare dikersakeun sok eusia diparentah dikersakeun imana Abu Bakar dititah iman jeung dikersakeun Abu Bakar iman dititah ngan teu dikersakeun imana Abu Jahal. Abu Jahal teh dititah ngan teu dikersakeun naon iman. Dicarek teu dikersakeun. Dicarek kukur teu dikersakeun kukur saha? Abu Bakar. Abu Bakar dicarek kukur ku Allah teu dikersakeun kukur. Dicarek dikersakeun kufurna Abu Jahal. Dicarek tapi dikersakeun kukur. Matak beda parentahan, larangan jeung irodah. Da parentahan masuk karena yang izin larang. Bedanya Mang Dani dititah ngaji dikeresakeun ngaji. Tapi sakampung Mang Dani dititah ngaji teu dikeresakeun ngaji. Nyali padahal dititah. Lamun ayeuna amar alias irodah berarti mun Mang Dani dititah mesti kudu aya ngaji. Nyali gitu. Loba jalaman dititah sholat tapi teu dikersakeun hartina parentahan jeung irodah teh beda aja. Wa goyarot amron hiji ngabedaan irodah Allah amron kana parentah. Wa ilman anu kadua ngabedaan irodah Allah kana ilmuna Allah. Ari ilmu mah jang ta'alukna kana tilu ba, ayeuna dina segi ta'aluk ngabedaanana irodah kana ilmu. Ta'alukna ilmu kana wajibat, kana mustahilat, kana jaizat. Eta ta'alukna ilmu. Sedangkan ta'alukna irodat hungkul kana jadijat. Irodat Allah teu ta'aluk kana wajibat. Irodat Allah teu ta'aluk kana mustahilat. Hungkul irodat Allah ta'alukna kana naon? Jaizat. Pirang-pirang perkara anu jaiz, anu benar. Beda jeung ilmu. Warido jeung ngabedaan irodat sareng ri. Alias irodat lain rido, rido lain iro. Da aya jelema diirodatkeun ngan teu dirido.
Ari Mang Dani mau ke laut, dikersakeun lina teteh. Dierodakeun. Cik aing ngoglok diri doan teh. Gampang. Jadi lamun Mang Dani mau ke laut, eta teh dikersakeun tapi teu diri. Bahasa ilmu sufi nama ahli sufi nama Mang Dani teh keur menjalani jalan Allah. Itu kecil mengajar di kemana jalal sih. Itu Mangkaryo terido lamun jadi ajengan kontrak di Jakarta. Nungguan masih gitu, cicing di pesak masih gitu. Mangkaryo terido itu ngante diker, padahal hati nama rido. Ngante diker siapa? Matak dina ulasoma Ibnu Malik kapan bahasana watak utadi ridon bihoiri suh. Watak tadi ridho nyupri alpiate karena kariduan bigwiri sutin bari teu dibarengan, bari teu dibarengan ku amak. Nah ya jelema teh diridoan bari amak ridho ridho nama tapi amak kumaha ridho tapi amak teh jiga ngalajae cucukna kadengeun getihan ridho da beunang jaerna gede ambi sutin bari amak. Gohul hati murak-murak ayo melut menang si gede cingin itu kan ayo labuh dina gelengan sawah awak ledok sawak-awak mari amok menang. Kita masalah ridho jeung irodah beda kama sahabat seperti keterangan sahabat tentu-tentu itu. Dikeresakeun diri doan iman Abu Bakar. Dikeresakeun diri doan kufur Abu Jahal. Tapan contohnya loh Pak. Dikeresakeun tedipikarido cara kafirna Abu Jahal. Dikeresakeun tedipikarido cara kafirna Abu Bakar. Dikeresakeun diri doan. Tak urusan irodat jeung ridho. Dalapan tah kasalapan wa ilmuhu mah kareng. Nomor kasalapan Allah wajib kasifatan ku sifat. Naon ari ilmu teh nyaho sanes. Adamul jahli teu bodoh. Jadi manana ilmu mah Allah teu bodoh. Atawa poho bodoh poho bangsa lain nu karani teu. Nungtut inget, nungtut pohongan, miminang na poho. Munalong pohoan mah cilaka. Jelema kabe arek dihisam ku alo. Mungkin kan cina Bani Israel mah ayo rada poho deh cina. Munalong ayo na ngahisa Bani Israel poho deh wah. Nudarorakan di zaman Bani Israel Allah pohon tak. Pohon iya cina mah patah disiksa dulu. Mal pohon kalau pembaturan sok pohon nyalin kabobaturan pohon kakabogo pohon ka anak pohon ka pemajikan pohon ka salaki pohon sok pohon pan orang alamat teh pohon wa ilmuhu ilmu na Allah ke nomor kasalapan kena sifat wajib sami kalau betul karena sifat ma'ani ayat ilmu Allah teh ayat mun ayat kudu kapan ya tu simanggihan orang karena ilmu na Allah ilmu Allah ta'alu karena lobah ya karena maklumat maklumat yang diringkaskeun dina wajibat mustahilat sareng jaizat kauninga ku Allah dan Allah. Kau ningat ku Allah syarik bilah tete ayat. Kau ningat ku Allah sakabih mawujudat yakni pirang-pirang perkara anu jaiz sadayan lagi kau ningat ku Gusti timimit disirim letik nepi ke gajah badan kau ningat ku Allah.
gunukan kesi hitungan anak terbutir kauning apa ulah kesi kunga gunuk kesi sacangung pangitungkeun teh poe batak teh mun urang kalau mah kauningan sireun leutik hideung cicing dina handapeun kopeah anu hideung dina kaayaan poek mongkleng bari poek nagi ka cida hideungna kauning aku alus. Nyumput kamangan ya ulah cik sokek nyumput handap pendulang mang dani kau ingat pak walayu kolo muktasabun temenang diomongkan ari ilmu Allah eta dikasab haram ngomongkan anak Allahnya hotel ladang kasar mustahil ajannya waladang kasar metak al ilmu bitalumi ilmu maku diajar ku dikasab. Kurang rek bisa kumaha nganyaukeun ilmu jalan balik ka Allah lamun teu diajar. Kurang rek ngarti kumaha bisa maca kana Quran, bisa maca kana kitab lamun teu diajar. Ngan kada bisi katipu ku diajar kena-kena diajar tuluy bisa ngaku bisa teh tapak diajar. Diajar mah teu napakan. Justru diajar lagi Allah nu ngabisakeunana nah, nalika bisa tina diajar Allah nu ngabisakeun diajar nage ku Allah dibisakeun nage ku Allah kieu we ringkes omongan mah alamat rek dibisakeun ku Allah didaekeun diajar didaekeun diajar dikersakeun ku Allah daek diajar eta teh alamat yang ciri tak singkungah urang mah santren alamat ku Allah rek dibere ilmu ala ilmu wal ibadah jauharoni jeung Imam Ghazali ilmu jeung ibadah teh dua mutiara mun apal ilmu jeung ibadah dua mutiara moal aya mutiara hayang ilmu pasti mah cik lamun ilmu jeung ibadah mana kudu diheulakeun nya ilmu dasana jalma bebeakan ibadah itu mah ke ilmu mah bigweri ilmi diamalu amaluhu madunatun latu ditarima ku mata kaya ilmu bikin wajib aeh kaya ilmu tasawuf aya ilmu tauhid nah urang teh wajib ngaji ilmu tilu wajib aeh. Oi sombong umur katalar alfiah talar johar maknun katara suramunurok syamsiah ukudul juman talar tapi ilmu tauhid dengarti karena pikir dengarti karena tasawuf anti tak matenai ih tasawuf pandai bagian kurang katapel aja nanti ada bunga pasantren aja kan ngomong gitu di beton pas santri ngarebu santri paling untegnya ngaratus ih ulah ngaji hakikat lingkir urang so aya nu ah ih tatakna teh naik rencana lingkir urang cing tilas wae teu cukup. Patba mangka kudu mengikuti aja. Sabilal haq kana jalan anu bener. Ulah nuturkeun jalan salah, nuturkeun mah kana jalan anu bener. Tak lamun nutur-nutur babaturan mang dadi ulah nu nyalahan. Tuturkeun babaturan anu bener. Kamana mangadul menuju jalan yang sesat. Ulah dituturkeun urang menuju jalan yang sesat. Nah, tapi nu kudu dituturkeun teh jalan anu bener. Keur jalan anu bener kade ulah sieun maju tak gentang membela yang lamun urang rek leumpang anu bener maju ulah loba ka sieun. Mun ek migawe salah ulah maju kudu gede kasih wakroh jeung kudu ngabuang anjeun adiaba kana pirang-pirang kamangmangan piceun kamangmangan nu aya dina hate maksud musonib fat ba sabilal haq
tuturkeun perjalanan hak sambil al-haq di dieu teh sing nepikakeun ka yakin anjeun kana ayana Allah. Yakin kana ayana Allah boh ku dalil atawa ku musyahadah mun dikersakeun jadi ahli zahir urangnya hokna ka Allah yakinna ka Allah ku dalil. Mun Allah merasakan urang jadi ahli batin, nyahona urang ka Allah ku jalan syahadah. Waqtrohir riyad ay kitab katalaran kubatu disebut ajengan, malah sakapung ma disebutkan mama mama ajan surandep belum mama suja'i gede kawani suja'i itu mama karyo mama Aldi pada kapal ini pada kajengan Aldi kalau mau ke batu rek nanya kena ima ajengan Aldi Aldi mah ngaran artis atau tamahan mimitina Muhammad Aldi Mama Dani di kota Kanyere Watrohir ya piceun ka mama lamun urang kana tauhid syak mama teu nepi kana yakin wa nuqson wal yaqin maghrurun jelema kurang yakin maka tipu kita kulah kurang yakin sing kuat ka yakin ngaji ka mana-mana kitab nu pada beaji oh yakin nu kuat nu dina hate cilaka cilaka katalar kitab segede lomari aya uang kitab segede lomari walaya aya ge kitab cari cing dina lomari ieu jadi ajengan lagi barang tamu sup ka jero imah disampakeun di ruang tamu hitam sakuliling si batur ge apal aing kan gagadegan wis ka Allah teu nyaho sakalian anu nitahnya hoka panger linkir urang era atu ajengan ku kitab ninggalo leuwih watrohir ya buang jauh-jauh ka mamangan din hade dina masalah tauhid wallahu a'lam bis qadratun nirah.